Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepangkeun wasta abdi Nuzul Rizky Muhammad di kelas 9A. Puji sareng syukur hayu sasarengan urang sadaya aturkeun ka Gusti Allah Subhanahu wa taala kumargi dina ieu waktos urang sadaya dipasihan kasehatan lahir sareng batin. Teu hilap, shalawat sareng salam hayu urang sadaya haturkeun ka junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kangge rerencanganna, kaluargana, sareng ka urang sadayana. Amin. Saterasna, simkuring ngahaturkeun hatur nuhun kanggo Pak Ilham kumargi tos masihan waktos kangge abdi ngabiantarakeun di payunan rancangan sadaya. Dina waktos ieu, abdi bade ngadugikeun pentingna urang ngajaga kasehatan kanggo hirup urang sadayana. Urang sadaya wajib ngajaga kasehatan sareng kabersihan lingkungan. Teras, urang teh kedah ngalaksanakeun hirup sadidinten jeung cara anu sehat. Misalna, mersihan awak pas urang keur ibak, mersihan kuku, nyikat waos anu rutin, jeung sajabana. Tah eta teh contoh cara hirup anu sehat. Contoh anu sanesna urang kedah micen runtah di tempatna, teu kenging sambarangan. Terus lamun nyiuh ludah di mana wae, batuk atawa beresan ge kudu nutupan bahan lembeh henteu nularkeun virus ka batur. Urang teh kedah mika cinta kanu kabersihan diri urang, sangkan hate ka urang ge suci jeung bersih. Lamun urang hoyong janten jalmi anu jak-jak warikas, urang kedah son-son marasehan diri urang sorangan tina sagala kotor nu aya. Bade eta kotor jasmani atanapi kotor rohani. Upami meresihan kotor jasmani, urang teh kedah minang mandi, meresihan lingkungan, jeung sagala kotor anu bisa nyebabkeun panyakit di diri urang. Tuluy kumaha lamun bade meresihan kotor rohani? Carana nyaeta urang kudu ningkatkeun keimanan urang jeung ibadah urang ka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ngan anu kudu diinget teh, saat lain saukur bersih hungkul, tapi urang kedah ngagarakeun jasmani urang nu matak ngajak-jakeun diri urang. Misalna, urang kudu rajin olahraga. Hadirin sadayana, cekap sakitu pidato tentang kesehatan ieu. Hatur nuhun kana parhatosanana. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.